Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Dina ieu kasempatan urang sadayana ngalajengkeun kana babul mubtada'i wal khobari. Babul mubtada'i ari ieu eta bab mubtada wal khobari jeung khobar. Ieu rek ngajelaskeun mubtada jeung khobar. Ti heula pernah dibahas bab mubtada. Ngabahas mubtada. Jeung khobar. Jadi nu ek dibahas dina ieu bab teh dua tarkib. Hiji tarkib mubtada, dua tarkib khobar. Ari ngaran mubtada teh al mubtada'u, ari mubtada. Huwa ieu mubtada eta al ismu isim, al marfu'u anu dirofakeun, al ari anu sepi, anil awamili tina pirang-pirang amil, al lafziyati anu bangsa lapad. Ngaran mubtada teh wa huwal ismul marfu'u al ari anil awamili al lafziyati. Hartina isim anu dirofakeun, anu disepikeun tina amil bangsa lapad. Wal khobaru jeung ari khobar, huwa ieu khobar. Al ismu eta isim, al marfu'u anu dirofakeun, al musnadu anu disarandekeun naon ilaihi kana mubtada. Jadi ngaran khobar teh wa huwal ismul marfu'u al musnadu ilaihi, isim anu dirofakeun anu disarandekeun kana mubtada. Contoh mubtada jaidani. Contoh khobar qaimani. Logat mubtada teh ari. Logat khobar eta. Di mana aya logat ari ieu tarkibna mubtada. Di mana aya logat khobar ieu, di mana aya logat eta tarkibna khobar. Rek khobar mubtada, rek khobar kana atawa khobar inna. Logatna teh eta, sakur eta tarkibna khobar, sakur ari tarkibna mubtada. Zaidani ieu tarkibna mubtada. Cek tadi ngaran mubtada teh wa huwal ismul marfu'u al ari anil awamili al lafziyati. Isim
anu dirofakeun anu disepikeun tina amil bangsa lapad. Ta ieu zaidani kalimah isim. Ciri isimna isnad. Jadi mubtada. Atau ciri isimna teh tanwin. Sabab asalna jaidani ari jaid 2. Jadi isim tasniyah nalika rofa alamat rofa naku alif. Ta isim mufradna tina jaidani teh zaidun. Tadina zaidun aya tanwin. Ta ieu ciri isimna teh tanwin. Sabada jaidun tuluy ditasniahkeun make alamat rofa alif sabab jadi mubtada, maka eta tanwin digantian ku nun zaidani. Ta ieu nun ciri i'rob ari jaid 2. Jaidani isim al marfu'u anu dirofa'keun. Jaidani teh kalimah isim. Jaidani teh rofa. Alamat rofana alif. Sabab isim tasniyah. Al-ari anil awamili alafziyati anu disepikeun tina amil bangsa lapad. Nu marentah rofa kana mubtada teh amil maknawi. Ta ari amil teh kabagi 2. Aya amil lafzi, aya amil maknawi. Ari ngaran amil maknawi ma yutalaffazu bil lisani wa yudraku bil aini. Ma yutalaffazu bil lisani wa yudraku bil aini eta ngaran amil lafzi. Artina mana-mana amil anu bisa diucapkeun ku lisan jeung bisa ditingali ku panon saperti amilna fa'il. Kamari doroba neunggel saha zaidun jaid. Ta ieu jaidun tarkibna jadi fa'il. Ari fa'il kudu rofa sabab asup kana bab isim marfu'at. Ta ieu zaidun moal fati-fati rofa lamun eueuh anu marintah rofa. Nu marintah rofa kana zaidun teh fi'il lapad doroba. Nu marintah rofa kana fa'il teh fi'il. Ta ieu amil lafzi disebutna ma yutalaffazu bil lisan. Ieu doroba kalimah fi'il anu marintah rofa kana fa'il lapad zaidun dina contoh doroba zaidun. Ieu bisa diucapkeun ku lisan ditingali ku panon lapad doroba. Ieu amil lafzi. Ari ngaran amil maknawi ma la yutalaffazu bil lisani wala yudraku bil aini bal bil janani faqat. Ma la yutalaffazu bil lisani wala yudraku bil aini bal bil janani faqat. Mana-mana amil anu teu bisa dilapadkeun ku lisan, teu bisa ditingali ku panon, balikta kanyahoana teh ku hate wungkul. Saperti amil maknawi anu ngaropakeun kana mubtada. Zaidun ko imun, zaidun ari jaid, eta ko imun anu nangtung. Ta ieu zaidun rofa sabab mubtada.
ieu mubtada moal fati rofa lamun eueuh anu marentah rofa kana mubtada. Naon nu marentah rofa kana mubtada nyaeta amil maknawi nu disebut ibtida. Jadi rofa na mubtada teh ku ibtida. Contoh deui yadribu Jaidun. Yadribu bakal nenggel saha Zaidun Jaid. Ieu Jaidun tarkibna jadi fa'il. Ari fa'il teh kudu rofa sabab kaasupkeun isim marfu'at. Ieu fa'il moal pati-pati rofa lamun eueuh nu marentah rofa. Anu marentah rofa kana fa'il teh fi'il lapad yadribu. Tak ieu yadribu disebut amil. Kulantaran ieu yadribu bisa diucapkeun ku lisan jeung bisa ditingali ku panon, maka ieu yadribu disebut amil lafzi. Tah ayeuna lapad yadribu kalimah fi'il. Fi'ilna fi'il mudhari. I'robna keur tingkah rofa. Alamat rofana domah. Tak ieu moal pati-pati fi'il mudhari rofa lamun eueuh nu marentah rofa. Naon nu marentah rofa kana fi'il mudhari? Nyaeta eueuhna amil nawasib jeung eueuhna amil jawazim disebut tajarud. Tak ieu tajarud eueuhna amil nawasib jeung eueuhna amil jawazim teu bisa diucapkeun ku lisan jeung teu bisa ditingali ku panon. Balik tak kanyahoan ku hate hungkul. Tak ieu tajarud disebut amil maknawi. Ari amil maknawi hiji ibtida ngaropakeun mubtada, dua tajarud ngaropakeun fi'il mudhari. Paham nepi ka dieu? Jadi ngaran mubtada teh wa huwal ismul marfu'u al ari anil awamili al lafdiyati. Isim anu dirofakeun anu disepikeun tina amil bangsa lapad. Contoh Zaidani qaimani. Ta eta Zaidani tarkibna jadi mubtada. Zaidani isim lain isim. Ciri isimna tanwin. Kamana tanwinna digantian ku nun sabab jadi isim tasniyah. Zaidani rofa teu rofa. Naon alamat rofana? Alif. Sabariji alamat rofa? Opat. Domah, wau, alif, nun. Naon sababna? Zaidani di alamatan rofa ku alif sabab isim tasniyah tuduh kana dua, ari dua Zaid. Qaimani eta anu nangtung duanana. Tah eta qaimani aya logat eta. Di mana aya logat eta tarkibna teh khobar. Ari ngaran khobar. Wa huwal ismul marfu'u al musnadu ilaihi. Ieu ngaran khobar. Wa huwal ismul marfu'u al musnadu ilaihi. Hartina isim anu dirofakeun anu disarandekeun kana mubtada. Qaimani ieu disarandekeun kana lapad Zaidani. Di mana aya mubtada tangtu kudu aya khobar. Di mana aya khobar tangtu aya mubtada sarua jeung fa'il. Di mana aya fa'il tangtu aya fi'il. Di mana aya fi'il tangtu aya fa'il. Ieu qaimani tarkib khobar aya logat eta. Ari ngaran khobar isim anu dirofakeun anu disarandekeun kana mubtada. Qaimani isim lain. Isim. Naon ciri isimna? Tanwin. Kamana tanwinna? Digantian ku nun. Sabab isim tasniyah dan nalika isim mufrad mah qaimun. Ditasniyahkeun qaimani nalika rofa. Qaimaini nalika nasab. Biqaimaini nalika khofad nalika JR. Qaimani rofa teu rofa alamat rofana alif sabab isim tasniyah.
Nahwu kaulika seperti ucapan anjeun, Zaidun ari Zaid imun eta anu nangtung tah. Contoh kahiji mubtada khobar anu ku isim mufrad. Wa Zaidani jeung ari dua Zaid eta imani nangtung dua nana. Tah ieu contoh mubtada khobar anu ku isim tasniyah. Wa Zaiduna jeung ari Zaid loba eta imuna anu nangtung lobaan. Tah ieu contoh mubtada anu ku jamak mudzakkar salim. Wal mubtada'u kismani, wal mubtada'u jeung ari mubtada kismani eta kabagi dua bagian. Zohirun tegesna mubtada isim zohir, wa mudmarun jeung mubtada isim domir. Sakumaha fa'il mubtada oge aya mubtada isim zohir, aya mubtada isim domir. Padzohiru mangka ari mubtada isim zohir eta ma perkara taqaddama anu geus ti heula naon dzikruhu nuturna ieu ma. Tah ieu Zaidani imani, Zaidun imun, Zaidun imuna eta contoh mubtada anu isim zohir. Kumaha mubtada isim domir? Wal mudmaru jeung ari mubtada isim domir eta isna asyara 12. Wahia jeung ari isna asyara ana eta lapad ana hartina kuring. Wa nahnu jeung lapad nahnu hartina abdi sadaya kuring sarerea. Wa anta jeung lapad anta hartina anjeun lalaki. Wa anti jeung lapad anti hartina anjeun awewe. Wa antuma jeung lapad antuma hartina anjeun duaan. Wa antum jeung lapad antum hartina anjeun lobaan lalaki. Wa antunna jeung anjeun awewe lobaan. Wa huwa jeung lapad huwa rujuk eta mah kana goib tuduh ka lalaki saurang. Wahia jeung lapad hiya eta oge rujuk tuduh ka awewe saurang. Wahuma jeung lapad huma eta mah tuduh kaduaan. Wahum jeung lapad hum tuduh ka lalaki lobaan. Wahunna jeung lapad hunna tuduh ka awewe lobaan. Nahwu qaulika contona saperti ucapan anjeun. Contona teh ana ari kuring. Aya logat kuring. Eta imun anu nangtung. Ana ari kuring eta imun anu nangtung. Ta ieu lapad ana tarkibna mubtada. Sabab aya logat ari. Ari ngaran mubtada wa huwal ismul marfu'u al ari anil awamili al lafziyati. Hartina isim anu dirofa'keun anu disepikeun tina amil bangsa lapad ana isim lain isim. Isim naon? Isim domir. Domirna domir munfasil marfu'. Domir teh aya dua, hiji aya domir muttasil, dua aya domir munfasil. Domir muttasil eta dina contoh fa'il nu kamari doroba doroba dorobu eta domir muttasil. Tah ieu mah dina mubtada contoh domir munfasil. Kulantaran mubtada kudu rofa, domirna munfasilna kudu munfasil marfu. Ta ana teh domir munfasil marfu. Jadi ana kalimah isim. Isim naon? Isim domir. Ana rofa teu? Rofa mahalna. Ieu ana rofa mahalna sabab ku isim domir.
ari isim domir teh kudu mabni anak. Nah, mabni eta teh lapaz anak. Mabni sukun ieu anak ieu mabni jadi anak rofa teu rofa mahalna sabab isim domir. Naon sababna isim domir sabab isim mabni. Naon sababna pangna anak mabni sabab isim domir. Naon sababna isim domir mabni sabab nyaruaan kana harap tina pada wadoanana mabni naon mabni sukun heula sakitu. Ko imun tarkibna khobar. Ngaran khobar isim anu diropakeun nu disarandekeun kana mubtada. Ko imun rofa alamat rofana domah sabab isim mufrad. Tah ieu contoh mubtada isim domir. Jadi mubtada isim domir teh lamun ditulis rinci mah aya 14. Lamun rek diringkes aya 12. Huwa huma hum. Hiya huma hunna. Anta antuma antum. Anti antuma antunna. Ana nahnu tah ieu talar ieu berarti namahan tak kamalit kamarit titah nalar doroba dorobu tapi ka dorobtu dorobna eta fa'il isim domir domirna mutasil marfu tah aya nama mubtada isim domir domirna munfasil marfu. Huwa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Tangke bagian nahwu kaulika seperti ucapan anjeun ana ari kuring ko imun eta anu nangtung. Wa nahnu jeung ari abdi sadaya ko imuna eta anu narangtung. Wa ma jeung perkara asbaha anu nyaruaan ieu ma zalika kana mazkur. Bagian wal khobaru kismani mufradun wa ghairu mufradin. Khobar teh kabagi dua aya khobar mufrad aya khobar ghair mufrad atawa khobar jumlah. Ghair mufrad khobar jumlah aya khobar mufrad aya khobar jumlah. Tangke khobar ghair mufrad khobar jumlah teh lobana 4. Aya anu kujar majrur jeung zorob disebutna syibeh jumlah. Aya nu ku fiil jeung fa'il eta disebut jumlah fi'liyah. Aya nu ku mubtada khobar disebut jumlah ismiyah. Wallahu a'lam bishawab.